Ah, tutor kalungkeun eupan ye. Pana naon, Wak? Sebutkeun atuh. Naga, naga hitam. Itu teh jeung lauk naon biasana? Hiu. Oh, heuh, siap. Di dieu mah loba hiu. Loba. Paus ge aya mah. Wah, ripuh deh kan pokeun gitu. Oh, Tawur aing. Mirip panon aing ah. Ngait mah kadinya. Era aing ada pokoknya bisa ditemukan ku tukang useup. Aing teh pere. Sebenarnya mah baheula teh tukang useup. Pokoknya Pere 2 tahun jadi poho. Aya nu kitu nya. Eh di dieu laukna sok naon biasana? Hiu. Asli wae edukasi ieu teh jeung barudak jeung batur. Bisi arek ulin ka dieu ieu tempat lauk naon ieu? Hiu di dieu teh ieu naon teh? Pari. Aya yang pari di dieu. Aya. Pari tawar. Gabus aya wa. Moal mah aya di dieu mah gabus mah. Naon tuh? Ieu megalodon. Ka aing tuh kamerana. Heuh pan ieu kan dinya. Ah, ayo ka itu. Pan ame nempo batur teh ame ketempo Eta mah estetik moal ka itu mah kudu aya aing estetik mah. Tuh tempo wa. Ka mah dia jadi ngablur tuh, deka jadi hideung langsung. Tonyok ku aing geus. Tuh. Ih, kunaon nya? Wah, error HP dewek euy.